kumaha carana sujud syukur santuana. Sujud syukur teh Bapak Ibu teh sae kedah syukur Gusti abdi didamel jelema iman Islam jelema mukminin syukur. Ieu mah sujud syukur teh ku nikmat nu kakara datang. Contoh urang teh cicing di payunan bumi. Torojo teh aya nu nganteuran. Assalamualaikum. Salam. Gimana Bapak? Abdi ieu nyalakeun tunang tah ieu ai nami ieu mana? Oh abdi. Ieu aya pintunan tah cerat. Pasti buka san. Leres teh mohon. Tah ieu teh masihan sedekah jariah lillahi taala. Karena Bapak teh jalmi anu berjasa ieu mah mosan sedekah. Ieu mah teu aya pabrik. Sajana tah ieu jalmi. Lu nuhun pisannya nya ieu teh mohon tah langsung wudu geus wudu nyang hadap kiblat upamana aya nu mere motor mere mobil mere duit bari jeung halal aya teu halal mah tong bari halal pas wudu geus wudu langsung nyang hadap kiblat nawaituna sujuda syukri atawa sajada syukri nawa mun keur tati bari tati mun keur cali bari cali nawaitu sujuda syukri sunnatan lillahi taala Allah dina hate sejak kaula sujud syukur lillahi taala wa akbar la sujud keur sujud maca sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihauli wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Terus cekak Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Cekak hiji. Kedua ditolak balai keur cicing di sisi jalan keur megat mobil pas keur megat mobil cicing ngalamun can ewe mobil torojo teh kontainer los we pas ngalieur nabrak manten jebret eta kontainer waclong ka sawah manehna menageun we aya mah kitu ieu malamun kalamun Gusti eta kontainer nabrak alhamdulillah teu conak-conak acan upamana atau pas nabrak teh nyerempet teu keuna eta kontainer langsung ngajungkol ka sawah kukulitikan manehna mah teu keuna tah sujud syukur karena ditolak nikmat teh siksa nikmat siksa ditolak adab ditolak balik mun teu wudu wajib wudu heula geus wudu langsung nawaitu sujuda syukri sunnatan lillahi taala Allah dina hate sejak kaula sujud syukur lillahi taala. Hu akbar ta sujud sajada wajib lillahi khalaqahu wa sawwarahu syaqqa sama wa basaru bihauli wa quwwati fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Terus Allahu akbar cekat assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dua. Jadi datang nikmat atau ditolak balai kena sujud syukur sunat hukumna. Ayeuna sujud syukur teu ngangge wudu jeung teu ninggal kiblat eta mah teu nyamu. Malah aya anak buah abdi di penjara, kamari teh pan dibebaskeun 17 Agustus teh. Sujud syukur tapi teu bawa wudu. Aneh dolah. Haram sujud syukur teu ada wudu. Jeung yang hareup lagi teu kiblat teh ka mana cenah. Ye. Anu aneh pisan mah abdi boga jamaah larajo bersih. Pas meunang sujud eta di lapang sujud lillah teh. Wudu teh henteu ai kiblatna teuing palupa jadi aya kahayang aya ilmu Persib menang juara langsung sujud syukur di lapang aya deui nu sujud syukur di imah masing-masing tah nu nontonnya sujud nya lamun sujud syukur kudu puguh babna syaratna teh gaduh wudu nya hareup kiblat suci kena najis ko salat sami tarukunna hiji takbiratul ihram dua sujud tilu maca salat teu meunang teu Allahu akbar teu meunang teu assalamualaikum contoh geus beres salat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh irida geus wirida dzikir la ilaha illallah manuma amin al-fatihah geus maca fatihah sujud we geus sujud entos we sujud naon eta haram eta sujud naon sababna dan teu berubah cenah sujud syukur mana sujud syukur mah ngan tetap make Allahu akbar make assalamualaikum asup kana salat kaluar tina salat
sujud syukur teh salat keneh sami ngan teu make ruku. Sujud hukul. Sujud tilu. Nata kira sajidah aja. Nata kira dina i'anatul talibin aja. Disebutkan haram wa yahrumu taqarrub ilallah bisajdatin min ghairi sababin. Haram mendekatkan diri kepada Allah dengan cara sujud tanpa sebab. Dah sujud mah tilu. Kupikeun lain nyebut teu meunang sujud kigituan, hek wae ngan carana meneran di hukum. Hiji, sujud sahwi poho keur salat, poho teu tahiyat awal, poho teu kunut subuh, tah sujud sahwi sunat. Kedua, sujud tilawah. Sujud tilawah di mana ayat maca Quran, hek maca ayat sadah, sujud tilawah sunat. Katilu sujud syukur ditolak balai atawa datang nikmat, sujud syukur ngantilu, sujud syukur, sujud tilawah, sujud sawi eueuh deui ngantilu. Tak eta teu salat, wiridan sujudan langsung sujud, eta cenah sujud syukur nya wios ngan kudu takbiratul ihram kitu. Tah assalamualaikum. Begitu geus wiridan, subhanallah subhanallah subhanallah. Alhamdulillah alhamdulillah tilu-tilunya, Allahu akbar. Terus la ilaha illallah tilu-tilu tos ngomong amin geus beres amin. Ning sok aya dong sujud we. Eta teu meunang hukumna haram. Ada abdi jajah ti guru, abdi ge ijazah ti guru, kitabna teh Hojinatul Asrar, Duratul Nasihin, kitab hikmat seueur. Tah bagian palebah lima kana bab fikih eta kitab Hojinatul Asrar, jeung Duratul Nasihin madhabna Hambali. Kitab karangan luar madhab Syafi'i diralat heula. Bener sama bener cek ada batur. Contoh Barikoh Mahmudiyah Syarah Thariqah Muhammadiyah 4 jilid ageum mazhab Hanafi urang mah mazhab Syafi'i. Talamun keur khutbah Jumat khatib teh ngadungeun Allahumma lil muslimin wal muslimat mazhab Hanafi mah teu meunang disada kieu we terus. Nah kita Barikoh Mahmudiyah ceuk Abu Ya Bustami Pandeglang eta mah mazhab Hanafi pan urang mah Syafi'i. Dina hatijeun sunat ngangkat leungeun, sunat amir ngantong tarik teuing, sorah khatib maca khutbah kudu kadenge, sorah khatib maca dunga kudu kadenge. Lamun dunga khatib lalaunan si makmum maca amir tarik amin amin teu ka kuping, dunga khatib teu sah khutbah Jumatna. Darupun khutbah nu kalima ngaduakeun muslimin muslimat kudu kadenge ku 40 urang. Ari doa khatib lalaunan, ari amin talarik tah teu ka kuping suara khatib ngadua batal khutbahna. Jumatan ge batal da khutbahna batal. Tadina kita Barikoh Mahmudiyah, Syarah Thariqah Muhammadiyah teu kedah ngangkat leungeun, teu kedah maca amin. Tuh, mun khatib maca doa pan madhab Hanafi. Abdi mah di Uzbekistan jadi caket Imam Bukhari. Terangna ge di si Abdul Ghafur. Pada si Abdul Ghafur eta madhab Syafi'i. Cacakan di Uzbekistan. Mata kedah tataros ya guru. Tanah Hojinatul Asrar aya, nah kitab hikmat aya, seperti Manba Usul Hikmat aya. Nah kitab Syamsul Ma'arif Kubro aya. Dina Jaljalutiyah Kubro aya, sapertos sujud anu teu aya Allahu Akbar. Da lain madhab Syafi'i eta mah. Urang madhab Syafi'i kadana kieu, begitu tos beres wiridan, amin, terus amin langsung nawaitu sujud dan syukri sunatna. Allahu Akbar telah sujud maca sajadah wajibnya telah cengkat Allahu Akbar assalamualaikum warahmatullahi puguh babna takbir heula terus assalamualaikum takbiratul ihram asup kana salat assalamualaikum kaluar tina salat tah nu jadi masalah mah teu takbir teu assalamualaikum jojo sujud tos cengkat tos ta eta nu teu meunang teh teu aya takbiratul ihram, teu aya sujud, teu aya assalamualaikum, sujud syukurna mah sami namina sujud syukur. Jadi sujud syukur aya Allahu Akbar, aya assalamualaikum, sujud tilawah aya Allahu Akbar, aya assalamualaikum. Contoh, abdi keur di Hadramaut, keur di Talim, keur wiridan, keur maca Quran, cek anu ieu teh, cek anu maca teh guruna, guru abdi. Guru abdi dia demuat ke ngabandungan maca Quran ke diwuru pas cek muridna teh wasjud wa tarib si guruna teh mengkol ke kiblat itu si murid mengkol ke kiblat
nawaitu sujuda tilawah sunnah. Allahu akbar. Abdi mah ningalikeun we. Allahu akbar. Setelah sujud sajada wajib lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihauli wa quwwatihi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tarik macana teh ame kadenge ku abdi. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teruskan maca Qur'anna geus beresan. Dia kunaon teh sujud? Teu apa sih teh tara. Kayak mah sujudnya tak cara tadi tak cara. Pada abdi baca apa? Cicing wiridan itu salah rujud sujud tilawah. Jadi nu maca sujud nu ngupingkeun sujud ngan tetep kada wudu kada ngan qiblat. Tah sujud tilawah jeung sujud syukur sami bacaanna sami. Sujud tilawah sajadah wajib, sujud syukur sajadah wajib. Takbiratul ihram geula Allahu akbar, sujud Allahu akbar, assalamualaikum warahmatullahi maca Quran deui we. Jadi sujud tilawah jeung sujud syukur sami. Tah sujud sahwi mah dina keur salat. Gila. Tuh alhamdulillah tayyib babna na kitab I'anat Talibin jeung dina kitab Taqrir Sajidah di dieu sanes eta hungkul. Contoh aya nu geuring lipu, seueur panyakitan asup ka kamar. Geus jadu abdas sih yang kiblat nawaitu sujuda syukri sunnah Allah. Sujud baca sajadah. Ya Allah nuhun abdi di pasien sehat teu kuasa teh jelema. Dina hate cekat assalamualaikum. Ulah katinggalin ku jalan. Koyo jelema eta keur mabok salayang soleong nyeklan peso nyeklan oleh. Ceuk eta jelema teh saha nu ninggalah geureum. Paehan ku aing bari mabok. Cek urang Gusti. Nuhun syukur abdi teh jadi ke jelema kos kitu teh nya mabok nya ngaganggu pamajikan batu we nyeklat peso. Sujud di dinya. Nyahrep kiblat sujudnya. Nawaitu sujuda syukur. Allahu akbar. Sujud sajadah wajib baca Allahu akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cik nu jelema nu mabok. Ai siana naonan tos tempat di masjid tong di dieu sujud mah. Tobati ngeriak, tobati ngelaga, ye urang mah ngahaja, urang teh bieu sujud syukur ka Allah, ya Allah nuhun abdi dijadikeun jelema teu kos maneh, nuhun abdi teu kos maneh Gusti. Abdi ngahaja meh katingali ku maneh, syukur ka Allah. Jelema kos maneh mah riweuh lah. Gitu. Oh, jadi maneh teh syukur ka Allah teu kos aing, abdi ngahaja. Ai tadi aya nu geuring lipuh liliwit loba panyakitan sujud syukurna nyumput, eta mah teh mana gacirieun. Sujud syukurna ulah kaciri, patut teh nya leungeunna nyeri, syukurna nyeri, sirah nyeri. Wah, korong nontot segala rupa segala. Geus nya kumis aya cucuk segala. Pak, ieu jelema teh parah ye, keur mengapan lagi mengi kitu nya upamana nya. Gusti, nuhun abdi teh kos maneh. Sujud di dinya teu meuneh. Kunaon maneh sujud di dinya? Abdi mah syukur ka Allah teh kos maneh loba panyakitan. Sia mah ka aing ngahina. Tah eta mah teu meunang kaciri. Sujud syukurna nyumput. Ieu mah kudu kaciri. Ameh manehna teh sadar bahwa aing teh salah ikian teh. Eta jelema nepi ka sujud syukur ka Allah teu dijadikeun jelema kos aing. Berarti aing teh jelema pangsalahna pangcilakana. Ari nu tadi mah di batur di bari-bari lipu loba panyakitan, urang sujud syukurna ulah nyahoan manehna. Itu tah kitabna Hawasil Madaniyah. Itu Manhajul Qawim disyarat ku Imam Sulaiman Budi Hawasil Madaniyah, disyarat deui ku Imam Abdullah Tarmas, guru Mama Sepur Atur Musi 7 jilid besar. Urang Tarmas ke diri di Mekah ngawurukna 7 jilid ageun. Ulah cirian. Alhamdulillah. Kumaha cenah mun tarik teuing takbir, tarik teuing pembacaan salat. Tah ieu mah ieu aya anu haram, aya nu keni. Coba kupingkeun ieu. Dina kitab Asnal Mathalib 8 jilid ageun. Ku abdi di tukil. Qala Ibnu Hibban, la tawaswasal ma'mum bi takbiratul ihram. Ala wajib yushawisu ala ghairi minal ma'mumin haruma ridal. Takbir usolli fardal maghribi. Allah batul reuwaseun haram tarik teuing. Allah batul reuwaseun haram. Jadi tong tarik teuing maca takbir bisi batul nu digigireun keur salat reuwaseun.
cacak-cacak salat jeung salat. Kaman seperti wo, kupingkeun seperti wo, seperti jelema. Ko ada diu yatakalamu ngomong dijiwali musolli di gieu salat ngomong haram ngomongna. Eta keur salat ieu ngomong haram ngomongna. Pan batul kagokeun. Wakana nyakitu deui. Tadi mah ngobrol di gieu salat ngobrol haram ngobrolna. Wakana nyakitu deui tahrum haram. Alaihi kata jelema al-qiraatu jahran, babacaan tarik, ngadungan tarik, subhanallah semua tarik, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tarik di jeun salat. Ala wajib yusawwisu ala musolli. Terus salat itu jelema maca yasin tarik deui. Ieu jelema ngadungan tarik deui. Nu keur salat bimbang. Sarwa wa tahrumu al-qiraatu jahran bi jiwaril musolli. Haram babacaan wiridan ngadungan tarik teuing gigireun salat lamun kaganggu nu salatna. Komo make sabekan mah tarik nu salat teh lain di masjid di imah sarua di imah ge. Terus jelema ngobrol gigireun salat kaganggu haram. Jelema wiridan tarik gigireun salat kaganggu haram. Teu kaganggu mah teu haram. Takbiratul ihram tarik teuing nu keur salat masing-masing salat itu nu keur salat urang di salat. Allahu Akbar tarik teuing kaganggu haram keneh. Ieu kitabna Asnal Matolib halaman 185 juz awal. Nu kadua kitabna Busrul Karim halaman 102 juz awal. Di dieu ye kupingkeun wa yahrumul jahru. Di dieu sebutkeunna wa yahrumul jahru in syawasa ala nahwi musallin. Wa yahrumul jahru in syawasa ala nahwi musallin aw naimin aw qari'in. Haram takbiratul ihram tarik teuing lamun ngabimbangkeun kana salat, kana sare, kana keur babacaan. Cacak nu sare ge tong kaganggu ku takbiratul ihram. Cacak nu keur maca Quran ge ulah kaganggu ku takbiratul ihram. Komo nu keur salat kaganggu ku ngobrol. Tah di dieu kade ulah tarik teuing babacaan atawa dzikir. Ulah ngaganggu kana keur salat atawa nu keur sare ku suara anu tarik teuing eta haram. Ieu 28 guru. Ama Cinansi, tu Aan Baros, ama Selajame, ama Dermaga, ayah empat. Ama ajengan Ki Haji Abu Mustomi, Abu Yamu Pasir, Abu Yamuhtar Anidom Sukabumi, ama Din Abdul Qadir Kultasi. Cek ama Holil Sempur, ama Munawar Sempur, ama Dadi Sempur, ama Sohibah Bakar Gudang. Cek ama Adis Tigane, cek ama Agus Senabdin Cantik. Tahun sabaraha abdi nyatet. Apa mau nyatet nu kieu guruna paling sakali 28 guru, 38 guru, sampai 40 namanya. Mungkin ku abdi dialihkeun dicatet. Wa yahrumul jahru haram tarik teuing takbiratul ihram. Haram tarik teuing babacaan lamun ngaganggu salat. Busrul Karim Asnal Matolib Sarah Nurul Talib Kelas Bughyatul Mustarsyidin. Kaopata kitab Umdatul Rabih Imam Muhammad Samsuddin Nomri kalimana Anwar Usaniya Syekh Abdul Hamid Kudus. Eta anu ngaran Anwar Usaniya anu ngaran kitab ieu anu rebokasan teh Syekh Abdul Hamid Kudus. Kanjun aja. Eta kanjun aja di hadomot nyawas padahal anu ngaranna Ulam Kudus Jawa Tengah. Guru Mama Sempur, Syekh Abdul Hamid Kudus.